Capek udah namanya. Capek Kang itu terus beberapa panggung ya. Bular goler kieu. Hoyong ditinggal ku Palurah. Oh, gitu. Itu aya teh mete. Oh, tah ieu saurna teh hayang ditinggal ku Palurah. Paeh teh. Ku panitia. Ah. Kumaha lamun paeh tah Kang. Hei. Tuh, kumaha tah? Tuh. Aduh. Hai, bro. Hayang naon cenah? Hayang naon? Oke, balurahna nuju ngetang heula. Oh, kaetosan sekedar. Tah ieu binatang tamu cita muda teh. Tah ieu ngenalkeun nya jangkala. Saha namina teh jangkala? Oh gitu, putra kabajahan anu kasaberiji teh. Bungsu, alhamdulillahnya. Anjing slogipno. Oh gitu. Siang roti bakar. Pak Sorena terong peot. nasi goreng. Oh nasi goreng. Hei. Dulu. Nanti langkung-langkung ti abdinya tuang teh. Naon jang? Eta me. Kekeh hayang ku Palurah. Waduh, mana atuh teh asa? Oh, kayak atos sageula sekedar. Piring geula atuh, piring geula. Wangsi teh imang geus. Tuh, wangsit mangga. Wangsit sorna teh mama nunu. Kana prakara sadayana moy urang teh ngasih deui. Alhamdulillah. RW 11 mah beunghar jangkala. Hidup RW 11. Ya, hidup. Nah, sotik. Hidup RW 11. Alhamdulillah. Panitia nage baralagur jangkala. Aduh, gitu. Kamu kasih ayah. Hidup RW 11. Hidup. RT 4. Hidup RT 4. Nah, eta hidup. Mantap jangkala RT 4 masa uyunan. Oh, di RT 4 banyak alhamdulillah RT 4. Sauyunan. Ya. Dan kayak kuih mameula. Dah eta ini. Alhamdulillah. Apa? Abah Jaka mi somo. Aduh. Wow. Eta tinggal jangkala sorna teh. Hidup. Suta muda. Hidup. Hidup yang obat. Hidup RT 4 baru. Hidup. Aya jangkala. Aya alhamdulillah geuningan aya. Nah, ada di baru-baru ini me aing teh daek jedog. Is
Siapa? Iya, Wangsit Siliwangi. Cara kayaknya. Ku Wangsit Siliwangi. Wangsit. Kalau yang Bapak RW 11 oke aya Bapak RW 04 aturan 05 aya 06 aya kalau rusak itu arah ayah sadaya. Naon sudah jangkalan? Itu masih Riko tukang beduk teh. Boleh. Dah, plok senang sore. Sok dibaturan kebutuhan orang aya gitu. Wah. So, kayaknya. Weh, weh. Dia buka tuh. Iya. Nah, iya tong hilap kita tuyul kita muda teh iya. Nah iya tuyul bobogaan abah teh. Ayo beli tilanong. Suara kayaknya mana? Kumargi iya. Yang udang dutan deh. Sampai.